pan si Junet mah goblok, jangan ngajak ngaliwat angger we aing aing kene nu capek mana nama ngablu ka mana. Junet goblok. Junet Iskandar. Ah, naon di aing kekara ge crut ya ik modal ah. Adia. Ih. Rujit sia mah. Kudu we di baturan teh ogo. Atong diuk gawe sia teh. Gawe naon we atuh pan kita teh keur ngaliwat atuh naon niup-niupan sieuna tah mi hurung. Gawe naon deui atuh sia teh pan tadi aing geus ngeureutan bawang. Lah, pira ge ngeureutan bawang teu pake tanaga geus we nyipasan aing we ya redang duh. Aing mah tuh ngeureutan bawang ge make pacul jadi capek. Med. Naon deui? Pokona ngipasana sing lila sing nepi ka aing sare nya. Tarareng teuing. Komo mun ditiupan madu ngeunah. Embung. Oh, geus sia mah ih. Geuwat. Najis. Geuwat daripada niupan seuneu, mending niupan aing. Jenting niupan seuneu aing mah. Nang pahala. Enggak lah. Jenting temen nang pahala aing mah bae lah. Sok atulah aing rela niupan si aye demi liwat aing malah. Cicing atuh. Bau sungut aing euy. Kalah sare. Kuduna aing nu sare lain sia. Sirit. Nying sia. Nah sia molor, kuduna aing nu molor lain sia sia malah mun hipnotis kalah sia nu ka hipnotis. Geus lah make kipas we tong ting ditiupan, sungut sia bau bau jigong iblis tara nyikat gigi sugan sia. Nah aing mah cangkeul ngipasan mambung lah. Bacem sia mah. Guru. Awakna cicingkeun. Walaupun sungut aing bau jengkol tapi tetap nikmat ya. Koleksi bau oge man euy. Oh, siang ngeunah we asa raja anjing. Sok man lah sarewe tenang ke liwat asa ku aing dihudangkeun. Ini iya tonggong siya bau cat apian nih siya tas nyerandena temboknya. Molor anjing. Saatnya balas dendam. Tah, karasa siya keur ngeunah-ngeunah molor aya nu ngagaplok. Bayangkeun aing tadi keur ngimpi numpak Lamborghini tiba-tiba digaplok ku siya anjing. Kurang ngajar. Aing teh hese yang menang impi jika kitu deui teh.